Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali deui. Coba Ibu teh salam urang palingna ieu dalam maksarena. Assalamualaikum, apa kabar? Baik. Walah baik sareana moal ya. Assalamualaikum, apa kabar? Baik. Kurang mempan untuk tengkar tacana walah wihan deui. Assalamualaikum, apa kabar? Baik. Assalamualaikum, apa kabar? Baik. Assalamualaikum, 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 apa kabar? Baik. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a risalatah. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Anu simkuring ieu dihormat pengatur waktos pangjajap acara, anu simkuring ieu dikahormat keluarga Jembar, Teh Dewi sakulawargi panginten, kalih Ibi sakulawargi, alhamdulillah urang ruaya mudah-mudahan paranjang Yesus asalena sepura. Masing Jembar di sina. Masing disolehkeun, disarorehakeun putra-putri putu mantu sadayana. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Utamina anu dina danget ayeuna nuju di naon di salamat. Nuju didoakeun kurang sadayana. Nyaeta wasana Neng saha baleut? Neng Zidna sareng Neng Jihan. Anu alhamdulillah ayeuna paratos tambih yuswana. Mudah-mudahan tambih yuswa, tambih ilmu, tambih kaimananana, tambih kasolehanana, tambih kamangfaatanana. Nasaluka ijabah Al-Fatihah. Sareng baleut mah saha Al-Fatihah? Nyata syukuran karena kalahiranana sah
alhamdulillah ku Allah dititipkeun ka Ibu Ramana ieu teh hiji nikmat anu gadah disyukuran. Sabab sok Allah mah lamun urang syukuran bakal dikumaha Bu? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun anjeun syukuran karena nikmat di Allah bakal ditambahan deui. Tapi upami urang kuburan karena nikmat Allah, maka bakal ku Allah dipasian adzabun syadid, adab anu kacidap kuih. Nauzubillahi min dzalik. Jantan alhamdulillah di dieu paentan teteh sareng aha Ibu Ramana Neng Jihan oge Neng Sidna. Alhamdulillah malah kamari nuhun teu damang teh Neng Jihan arepe Neng Sidna. Neng Sidna teu damang kamarinya alhamdulillah ayeuna damang. Kukituna tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala syukuran kana nikmat dipaparinan panjang yuswa, syukuran di paparinan sehat, syukuran di paparinan putra-putri, putri-putri anu saroleh. Hah, mudah-mudahan urang ruangkeun ieu Neng Sidna oge Neng Sian masing jantan murang kali anu salehah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu sareana jaman kapukur aya sahabat Nabi anu saleh. Namina sahabat Uwais Al-Qarni. Saha cenah urang kali? Saha aya sahabat Rasul anu namina saha? Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni. Cobi ayeuna naros ieu karo kaset macuk na biru hideung ieu teh bageur. Saha namina sahabat Rasul anu saleh teh? Sasarana Uwais Al-Qarni. Sahabat Uwais Al-Qarni saur Kanjeng Nabi ahlus sama penduduk langit geus pasti lebet ka surga. Tadi oge hoyong ka surga hoyong. Urang tataros ka Uwais Al-Qarni. Kumaha eta Uwais Al-Qarni? Biasa jantan ahlus sama jeung ahlul jannah. Ternyata Uwais Al-Qarni teh gaduh ibu. Cuma gaduh ibu. Gaduh mama. Ayah kena tegaduh mama. Ayah pasti sadari gaduh mama. Kecuali sahat nu tegaduh mama sahat Nabi Sis alaihis salam. Nabi Sisnya putranya sahat Nabi Adam alaihis salam. Tegaduh sahat tegaduh mama. Matak nu gaduh mama nu gaduh bapak kenanyaan. Ya kan ayah satu-satu aku sayang dua-dua juga sayang tiga-tiga sayang satu-dua tiga sayang semua kata sayang Pak Wais Al-Qarni oke gaduh mama. Tapi mama nangkir nangkir kira-kira apa buta ngomong seibu ngomong di wabongnya buta Wais Al-Qarni gaduh mama. Mamana terbiasa ningali karena terbiasa ningali sok digaganong usaha ku Wais Al-Qarni cuma rupanya digaganong mamana ya tuh si mama digaganong ada yang pernah tuh bagasa namanya ya sana kata digaganong si mama si bapaknya digaganong si bapak eta Wais sok digaganong lu jadi mamana. Sadaya kawayong mama sok dilaksanakeun. Mun mama gaduh kawayong sok dilaksanakeun tara. Mama sok gaduh kawayong tara. Naon kawayong mama? Aa sakolah nurut tara. Osok alhamdulillah. Ujang ka masjid salat sok nurut tara. Osok. Neng pamesekeun tarasi yang nurut tara. Mama atuh gengsi meser tarasi. Kedah nurut Uwais oge okay, sok nurut karo jantan mamana. Tapi mamana gaduh permintaan. Saur Uwais teh mama, sok mamana Uwais, Uwais. Mama teh hoyong teuing angkat ka Baitullah hoyong naik haji. Artos teu gaduh, jadi teu tiasa ningal. Kumaha carana Uwais, Bu? Uwais, Bu, magagandong anak sapi, meser anak sapi. Eta anak sapi digaganong ku Uwais di handap gunung nepikeun ka puncak gunung musim puncak gunung turun deui
duit di gagano. Paya nu pantos ngagagano anak sapi. Kantos teu? Berat cenah tuh. Ya, eta anak sapi di gagano pian pinten. Di gagano dugikeun ka eta anak sapi, beratna teh dugikeun ka 100 kilo. 8 tahun ngagagano. Ceuk masyarakat teh elo sugan saha teh. Wais teh elo cenah naon ngagagano? Sapi ari sing goreng bageur latihan eta teh wais nyana nu janten saana ibuna di mana ari wais teh urang Yaman tiaman di ganong eta mamana dugikeun ka Baitullah Ka'bah nu ayeuna di kota subhanallah lintangnya aheunana eta wais ka nu janten ibuna cik ayeuna neng jihanya ama mama. Nya apa bapak? Nya apa? Upaminya Ahmad diantawisnya kedah ngadoakan. Oh sok ngadoakan? Kumaha doana bapak? Ya tepuk tangan dari Minjihan. Masya Allah. Mamah mah cekap kudiruakan. Oh iya iya orang kali di Sarawet biasa doa. Jajan ukul sarintan sabaraha jajan sok jajan sabaraha kasih sarintan duka kita duka teh sok ibu seorang sok ibu ketawa saya bagernya sok bager kurang doakan ibu ramah orang kumaha carana sesarana baca bismillahirrahmanirrahim sok mau dituntun ke ibu sok Robana anatasna he pangeran abdi sadaya hab ari hab teh hadir naon pasihan ka abdi robana hablana pasihan pikeun abdi sadaya min azwajina ti pasangan-pasangan abdi sadaya jadi upami hoyong saleh teh lain budak naon bu dikawinan ku saha ku pasangan heula kedah pasangan anu saleh tur saleh. Hah, ulah soleh jeung soleh. Soleh jeung soleh hanya istri jeung istri, pamegat jeung pamegat. Nauzubillah min dzalik. Jadi ibu ramana heula kadah jantan orang tua anu soleh tur soleh solehah. Nah, aya tilu mata tipe orang tua. Kahiji tipe orang tua naon sih Bu? Kokol. Aya kokol di dieu. Aku kokol kumaha kokol? Takol sakali. Kadang mah Bu, kadang kokol. Tok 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 salat salat salat. Kokolna ieu ka masjid henteu. Kokolna ieu ka masjid teh Bu. Henteu kan saukur naon Bu? Saukur ngobrol we jam-jam salat. Salat ari mamana bapana henteu ka masjid. Atuh kira-kira mun si mama si bapa diwarang kasuk ka masjid ari bapa teu angkat teh angkat moal si bapa kan nonton bola jigana di baturan di baturan eta mah kokol cenah Bu aya anu kadua tipe kopeah kumaha cenah kopeah teh di luhur Bu sae manfaat namanya Bu nya pados teu kapanasan ngalamun hujan sok naon panggelana dibuka disumputkeun dina kelek eta kopea kumaha orang tua kopea orang tua kopea mah lamun bener hayang budak abdi lamun salah mah mung tanggung jawab eta budak saha cenah meuli pinter hapalan Quran
budak abdi teh. Nah, ari budakna ieu nyaha. Tuh cenah saha nyekek botol nuju mahpok di jalan saha? Yumput si cieun. Naudzubillah min dzalik. Eta tipe nu kati. Nu kaopat naon, Bu? Nu kaopat mah tipe naon, Bu? Sendal. Kumaha tipe sendal? Sendal mah, Bu, nya. Sok diangge wae. Wae kadang diangge di lebet, kadang diangge di luar. Atuh sanaon? Di mana wae selalu mendampingi nu janten putrana. Tah kitu. Kahiji hablana min azwajina, nu kadua wa dzurriyyatina jeung turunan abdi sadaya. Ujang, rairana anu sabaraha hiji? Sabaraha hiji sadayana rairana? Aya nu hiji? Aya nu dua? Aya nu tilu? Rairana sabaraha hiji sadayana? Eta teh turunan mamah jeung bapak ngadua ka Allah turunan urang sing janten turunan anu saleh saleha. Sabab anak teh hiji titipan ti Allah nu maha heman, bisa jadi kabungahan, bisa jadi kasusahan. Mata budak teh singkatan bageur coba ke ditaros ka ibu. Be na naon? Biaya eun. Leres teh biaya eun teh. Kuna urus keuneun teu cekap ku dibiaya. Katah diur. Sok diurus ku mama. Oh, sok kedah nganuhunkeun kasih mamah teh. Be biaya eun. Ujang teh kudu dibiaya ku mamah bapa teh. Boro-boro kitu ku putra urang mah berang ka alam dunya oge biaya. Beda jeung doma bageur. Sugan doma aya urang ge doma manggil Pak Haji tua bidan. Doma kuring rek ngalahirkeun cenah kudu manggil Pak Haji. Aya nu kitu. Teu bageur. Doma ngalahirkeun tara ngariweuhkeun batur. Nya. Hayang nenong ngalahir ngariweuhkeun batur da atuh. Teu jusu ngabungahkeun. Alhamdulillah aku geuning nogan hayang teh. Tapi ujang neng malahir ka alam dunia teh kanyaah nu janten indung sareng bapa. Mata lamun teu nyaah teh terlalu, gitunya. Jadi nuka hiji naon tadi bagus. Bena biaya, kuna urus, bena didik. Karena tadi nuka tilu nu penting maka dah dididik ku ilmu agama. Cobi ibu pade ada mungkin ya. Kurang kali sadayana ayah hiji hadis anu masyhur, hadis anu soheh. Sahaja mi anu geuramana di surga bakal dipersihan mahkota tina mutiara. Cik, pas ngarapa kurang bagus. Cobi terasir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Teruskan. Wattini wazzaitun. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr walayalin ashr. Wasyafi'i wal watras. Wal layli idayas. Atau sugi tadinya teracan apa lana? Maka upami teracan. Terus para ibu sadayana motivasi kurang para putra urang sadayana piwarang apal kana kur. Sabab saha nu bakal ngapalkeun Quran lamun lain budak kurang jami Islam. Ulah geuningna budak ayeuna apalna hanya dia. Tuh apa lu? Kumaha mah naonnya manggung apa? Aya Susanti. Tuh, mana ieu? Terus,
dijadikan tuntunan hari tuntunan nuaya di masjid, di madrasah, di tempat-tempat ilmu ngan saumur jadi tontonan. Iya sadayana kurang-kurang kali atau sekolah dacar? Di mana sekolahnya? Di mana? Alhamdulillah. Ngaosna di mana ngaosna? Alhamdulillah, terus bener ngaos mah di masjid. Pinter di mas? Ngaos tapi yang pinter ngaos. Alhamdulillah bager KHD kurang sadayana kedang janten jaminus soleh. Sebab jaminus soleh mah ku Allah didoakeun ku para jaminus soleh. Oke, doakeun tina tiap salat. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Selamat jaminu ieu mah jaminus soleh mah. Atos Pahimtum, menceng ibu Pahimtum jawab Pahina. Pahimtum? Sakali Pahimtum? Pahimtum? Singapartum? Singapartum? Wihandai? Pahimtum? Wihandai kurang kota? Pahimtum? Singapartum? Singapartum? Ayo orang Singaparna? Nah, akhirnya Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Putra urang sing janten cahaya mata menyenangkan untuk dilihat, tepi ka sebeleun, tepi ka keseleun bari musareana. Wa ja'alna jeung muga Gusti ngajadikeun lil muttaqina imama, sing janten imam ka jami-jami anu taqwa. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu dituntunkan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah ibu gaduh putra anu qurrata a'yun anu soleh tur solehah ngabingahkeun di dunia ngabingahkeun di akhirat bagja dunia rawuh akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terus naon deui dina biayaeun ku na uruskeuneun dekna didikaneun akna naon bu atikeun kedah diatik ku ahlakul karimah upami bade tua ngage panangan sae. Betul panangan sae. Mana panangan sae teh panangan? Panangan mana ieu teh katuhu kenca? Panangan katuhu. Sabaraha lamunna bebetuan teh? 5. Sunat nama, sunah rasul 3. Osok 3 sakieu mangna. Bujang-bujang urang kalinya urang oge tarak kagok cenah nya. Komo ieu mah belah dieu cilok belah dieu. Sebabnya dikelek naona teh gelas ayo itu nah nya ati kuala kula karimah upami ngalangkung kada naon bageun punten imah slonong we jiga naon jiga sato naudzubillahi min dzalik kade ulah nyebat nami kahade bageun nya. Terus nami terakhir kana kawin keuneun nya anjeun teh kawin keuneun ibu tos ngawinkeun. Mun teu acan ngawinkeun berarti paraya misalnya masih kene kagaduhan tanggung jawab ngadidik ngatik ngabiayaan nguruskeun hujanten pala putra urang. Tah paitan sakitu anu tiasa dirugikeun sakali deui urang doakeun Neng Jihan oge Neng Sidna anu didadangan ayeuna nuju didoakeun ku urang sadayana nuju ditasyakuran ku Ibu Ramana. Mudah-mudahan marantenanna masing janten putri anu saroleha. Amin kitu bagan. Pian deui masing nyaeun putri anu saleha. Amin. Amin. Masing dijembarkeun ilmuna, digampilkeun rezekina, seueur anu nyaeunana, manfaat dunia rawuh akhirat. Oke, mudah-mudahan ageung milik rezekina digampilkeun sadaya pihak ku Allah Subhanahu wa taala. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi
pangitan sakitu para wargi sadayana sim kuring ngiring-bingah tiasa sasarangan hadirat ieu tasyakur miladna Neng Jihan oge Neng Sidena. Hatur nuhun kana kasumpinganana ngiring doa utama ieu kangge Neng Jihan oge Neng Sidena khususna umumna kangge urang sadayana masing lahir generasi-generasi anu saleh tur saroleha. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu anu tiasa didugikeun. Hatur nuhun kana perhatosanana hapun dan tinasa gelarupi kalepatan. Wassalamualaikum. Wa nafsi bitaqullah wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.